أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخر Falkiyas maga utawi kiyase sobrul akhirat iku sobar kang wawane karone kang wawane karone para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina minggu ieu urang geus memasuki bulan Rajab anu ka 12. Bener teh henteu tos. Dihitungan baik borongan rebo-rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu. Mudah-mudahan anu gugus ya Allah diberi daek puasa, mudah-mudahan diberi kuat tur seger. Nun candaek puasa, mudah-mudahan sing loba ngadahar wudukna. Mudah-mudahan diberi terbuka hatena nyin bebeklan jang kaditu kalembur nu asli tur. Mudah-mudahan urang diberi daek dumadeus ka Gusti Allah melalui babacaan-babacaan selain daripada kulhu atuh Quran, sholawat, zikir, mana ngeunahna nikmatna urang ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ke urang geus ngarasa lemah, duh orang awak teh geus kolot, tanaga geus teu aya, deuk ngalobakeun salat geus teu kuat, deuk maca Quran huruf-huruf Quran geus ngagebleg. Maca Quran kudu make kaca tapi neuleuh geulis kaca dibuka. Tah geus beda tah rarasaan bloona geus aya. Sok geura barang dahar geus teu bisa nu teu asteas. Baheula mah siki asem jengkol tuh jadi ka biasa. Kuari mah dibere tahu liat ge huntu coplok. Nah ya urang deuk ibadah melalui fisik anu geus lemah moal bis hendak mumpung keur ngora mumpung keur dibere ku Gusti Allah kakuatan urang gunakeun pake bebeklan ceng celengan jangka lembur urang nu asli. Umur urang bakal ditanya, ilmu urang bakal ditanya, kanyaho urang bakal ditanya. Sabaraha sia dibere umur ku aing pake naon? Kanyaho sia sakumaha aing mere kasia diamalkeunana sakumaha? Harta sia aingnya hoja aing nu mere digunakeun pake naon kusia? Keh karasa di akhirat kara kaduhu
Bantak gera anter-anterkeun ku ari ku urang harta-harta urang ku urang anterkeun titip-titipkeun. Tah dianterkeun ku urang ka masjid, dianterkeun ka majelis, dianterkeun ka yatim piatu. Hakikatna mah eta geur tetep titip jang engke urang balik aya jentul da. Oh iya nu keur yeuh ku urang dianterkeun ka masjid. Kaduhung amat keur yeuh teu gede hanjakal padahal harita boga duitna mah 100 juta. Duh nu di ka masjidkeun ngan 100 ribu. Anu sesa nama pake amburadul be ku diri atawa ku keluar ngajerit hayang balik deui ka dunya deuk sodakoh 100 juta moal bisa balik deui dikitu-kitu ge tetep be pelit-pelit bae komo mun teh dikitu-kitu barudara. Paingan masjid ngabengke yang baik terjadi di lembur masing-masing di sisi masjid mebu imah dua tingkat mentereng beuh kaca nageh pohara lantai nageh make marmer granit ai di hareupeun imahna masjid beuh teka keramik-keramik acan mun aya nu kitu bolon. Cenah teh mah Ki Haji blon. Ih pugu kiai ablaul blon. Teu beres tuh kiai geus kitu. Lain hayuh nyana berkorban endahan nyana meuli mobil. Masjid madrangeus barang ditaliti duit jariah. Pake meuli mobil aya da ku ari da ku sakarar itu kiai na aya. Ulah sok culak cileuk. Jangan di lembur bae. Oh, masya Allah. Tihade. Teh orang masih keneh nyaritakan tentang hiji jelema. Anu ngalaksanakeun kabairna loba. Motong leungeun aya di nyana. Ngaduduh zina haya dinyana maehan haya dinyana kumpul urusan jinayat nu tandang kudu ngalaksanakeunana adalah negara lain rakyat lain masyarakat tapi negara. Itulah keputusan Al-Qur'anul Karim negara teh kudu nyieun tindakan terhadap kesalahan-kesalahan anu over kabair teh over masa jelema maehan jelema masa leungeun dipotos-poteskeun sakumaha pang-pang dangdeur. Masa sih tudah tuduh zina sembarangan. Selantaran boga kitu hak masing-masing. Boga harga diri masing-masing. Maka negara kudu nyieun tindak. Ceda di negara orang maja ewe tindakan kos kitu terserah ima keur ngaji mun presiden ngadengegen supaya nyaho baho horeng kos kitu mun gubernur ngadengegen menteri oh horeng kitu hukum Al-Quran mun bupati ngadengegeun oh jakos kitu sekedar nyaho bae heulanan cenah haji teu dilaksanakeun sedengkeun aing jadi pengurus negara
berarti tegalaksanakeun aturan Allah. Nah, tunggu tanggal main. Gerap parae sia. Di akhirat bakal dipanggil saurang-saurang mengapa dan mengapa. Hei presiden yang mulia, beuh, malaikat ngomong presiden yang mulia, pukudek disiksa. Masa kena presiden yang mulia, eta yang mulia, sedep beta. Karena aja jantung, hei menteri yang agung, beuh, pukudek diseret. Hei bupati, gubernur, ha, padahal pukudek digejebur-jebur gitu. Eta kan penghinaan, bahasa penghinaan, okos jelma jore kurang apa kasep sial sih. Aing ge ngaca puguh jore sebut kasep sial. Aing puguh ka solear ge ngarendeng akur. Kasep sial ka aing tokos nu hideung aya awe hideung beneng putih amat goblok meureun. Tah eta kos kitu. Lumantrak aya kiai teu pinter haju dipinter-pinter. Al-alim al-alama bihi. Pugungan sakikituna hadisna ge boga dua-duana. Tapi dipanggil al-alim al-alama al-fadil bihi. Kiai Haji Supendi. Wow. Haju nyana bunga goblok. Atuh mun kitu pinter bener. Henteu. Sarua teteh jeung nu hideung diputih-putih. Sarua jeung nu jobed dikasep-kasep. Iya ge, bupati yang agung, pukul kisaran. Di akhirat bakal kos gitu. Di akhirat bakal kos gitu, bakal terjadi. Insyaallah akibat tengah laksanakan aturan-aturan syariat. Presiden ge embung ka neraka sosorangan anjeunna nampan aya anu dipilih ku masyarakat wakil-wakilna DPR kunaon DPR atuh henteu musyawarah jeung para syaitan rajim nyana ngumpulkeun hasilna bahwa negara kudu make aturan-aturan syariat jinayat terapkeun kon teu si DPR maka DPR nu paling tiheula digejeburkeun ka neraka. Nyana lantaran anu utar atur. Cek DPR kami endek musyawarah pan ku dia teu meunang. Ngaing cepan endek atuh pan dia ngahalangan aing diatur ku dia. Atuh dia teh aku lawan daek deui. Atuh pan dia mere duit ka ngaing. Kayaan tinggal masyarakat bae titit susuitan masyarakat udah ya geser apa namanya masyarakat cek masyarakat urang kabean ngomong gitu seret semua praktek termasuk rakyatnya kenapa lagi tidak memberikan motivasi ayo sia cek DPR kerasa ku sia rombongan jahanam kabeh. Ya pan enggeus di majelis ta'lim al-istiqlaliyah. Dijelaskeun dan mantak ulama yeuh ngajelaskeun teh jang lulubaran di akhirat. Jang lulubaran di akhirat aing mah ngajelaskeun sateh bae sing ge kapanggil ku malaikat. Aja oce. Aing ngageter man. Waduh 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 waduh. Naon ye naon? Mengapa kamu yang paham tentang aturan-aturan syariat tidak memberikan masukan-masukan? Mengapa? Hapunten. Abdi parantos gak jelas ke. Aya saksi Haji Mamun sepaehnya. Cenah aya nu hiji teh teu percaya saksi nu ieu mah. Teu adil. Aduh, awas saksi kuari. Oh, masyarakat udang benar. Abdi ge ngaji, abdi ge karak selamat ai. Haji Oce selamat. Langsung surga. Ngadadahan dadah Haji Pendi.
Cakian lami lu, ah tidak adil. Asya Allah, ye bayang ngebayang-bayang di akhirat. Nah ye mengaji, sakadar ngejelaskan keaslian, abeh engke di akhirat merdeka. Ura kabehan ke merdeka. Tinggal nu bersangkutan ya legislatif, eksekutif, mangga. Mana cenah ieu tanda buktina? Hey, BlackBerry aya. Jadi saksi. Aduh, kok ini mah ada yang nolol-nolol? Masyaallah, nah ya hukum asli na seperti kita. Ya, sekedarnya hobai. Ketika geus nyaho teu dilaksanakeun, nyanggakeun ka para inohong-inohong. Tuh. Zaid kakenaan sanksi kisos aya dinyana kudu dibunuh. Kemudian kotun aya dinyana sebab nyana motongkeun leungeun batur. Had kazab aya dinyana lantaran nyana ngaduduh zina. Nurutkeun aturan anu kamari, lamun kabeh nuntut ka nyana nu diduduh zina nuntut supaya diadili seadil-adilna. Nu dipotongkeun leungeunna nuntut ingin membalas keluarga korban terbunuh. Nuntut ka nyana supaya dibunuh deui. Tilu tuntutanana. Maka nu pertama dilaksanakeun jilid heula had qadzab. Teringan eta. Beres eta karak laksanakeun kuti apotong leungeun. Beres dipotong leungeun sumakut tilab bodoh. Jadi kabeh ngalaksanakeun hak-hakna masing-masing. Masyaallah. Ulah nu tinggal. Mendaguari gelamun di sidang ayah sabaraha pasal. Pasal kahiji, iya pasal kedua eta, pasal katilu eta, laksanakeun. Setelah kabeh dihitung, pasal sekian 10 tahun, pasal sekian 20 tahun, pasal sekian 20 tahun. Berarti seumur hidup. Saruka. Ngan kuari mah urusan anak cuma sekedar penjara. Jadi penjara naga bisa disogok-sogok, nyanggakeun ka ahli-ahlina. Kuarima ki Zaid teh nu kudu dibunuh, hayae keluarga korban ngaakhirkeun ngaengkekeun kana hakna. Maka julida jilid sakumaha kamari ieu mah lain. Wa iza khara mustahiqun nafsi haqqah, bener. Di mana-mana keluarga korban pembunuhan teh ngaengke-engkekeun kana hakna. Julida jilid heula. Bi di mana geus beres kakara kuti potong leungeunna. Walau agora mustahiku tarapin di mana-mana ngangke kenuhakana tarap. Nuhakana motongkeun leungeun. Ngangke-ngke ngalaksanakeunana. Atu nuheula kudu dijili. Wa ala mustahiki diat. Apan berenanan ai anu ngahakana dia. Eta engke kumaha. Oh eta teh kudu sabar. Wa ala mustahiki nafsi itu. Eta kudu sabar. Ini nagara, ini sebenarnya ngaji nagara. Lain jauh urang lain. Ini menjang nagara.
presiden ni mah kuduna menteri DPR urang malah tu supira urang imam ngaji hukum jang diterapkan di negara mantak imam seberapa tekudu diaji urang tekudu imam geus teu ngaji ge teu naon misalnya SKB masalah oh masalah ieu mah ji cenah ge teu kudu di bejaan di luar mah mangga bae geus tenang-tenang bae sih ulah ngarasa kaguang ka geuing HS kan masalah aing ngocoprak si HS sarua jeung nyayomkeun ayo kiai terus kocoprak terus dadah kiai masalah lamun nungahak kana motongkeun leungeun teh ngaengke-engke pan aturanana mahad heula potongkeun leungeunna karak bunuh kuari anu endek motongkeun leungeun nyana nu endek ngabales eta teh ngaengke-engke bae engke-engke-engke na ieu kapan anu endek ngabunuh kumaha sedengkeun lamun dibunuh ti heula paeh dikubur atupan nyana tinggal tanyana kan tinggalin tanyana jadi terkebagian untuk melaksanakan haknya anak diatur taku negara kos kitu teh kumata caritana lamun anu ngahakana motongkan lengan tengkengkean bae sedangkan anu ngahakana ngabunuh ngesiap tetap tahan wa'ala mustahikin nafsi aw sabru nungahakan ngabunuh tetap sobar datang gairah hatta yastawfiyatorat sehingga eta si korban eta si pelaku nohonan hela karena dipotong leungeunna tetap sobar itu panggil deui dengan berbagai alasan engke deui sobar anu endek maehan tetep ulah waka kulantaran keluarga korban pembunuhan teu kuat maka hayang gegeraan usul nyana usul ka hakim supaya kami disegerakan sebab kami loba pagawean ieu deka luar negeri nu ieu deka kitu kamana ieu ka luar Jawa Barat maka mumpung keur kumpul kami ingin segera mengeksekusi gegeraan dengan berbagai alasan diterimalah ku negara maka dilaksanakanlah pembunuhan kan tinggalin tanu motong kumeta fa in badaro di mana gegeraan selaku pembalas pembunuhan maka nyana tetep maehan sanggeusna maehan engke paling mustahik torof diatu nu ngahap kana motong leungeun kudu dibayar diat kudu dibayar sebab encan kecumponan hakna tinggaleun keluarga keluarga ahli waris pelaku kudu mayar diat ka keluarga anu motongkeun leungeun diatur sedemikian rupa teu bisa urang cuci tangan begitu saja sakumaha lamun aya hiji jelema maot di teangan ahli warisna kajen teuing tilok nyaba di luar negeri tetep bae kudu diteangkeun Zaid boga dulur ngaran Khalid teu wau tileuleutik lantaran ribut bae Indit Khalid datang ka aya di Walanda jauh Walanda nak ka Walanda teh pan baheula mah. Kuari Belanda ge bareng Walanda aja. Nah, ai kolot baheula mah pan lamun adina jeung kakak ribut bae. Teh hese ke wais sia dibere tumbung kebo. Kolot baheula mah kitu ja. Aya bae numujit kebo dibere ta tumbungna. Hakam ku sia. Eta teh osok balageur. Balageur teh
eta tarekah kolot eta mun aya nu ribut bae ka Kanjeng Adi. Nah, mun aya nu mencet kebo bi Kang eta na sempog. Goreng beuleum bikeun. Emang kunaon kitu? Sebab kabeh ge kan ribut merebutkeun eta. Tibage. Aduh, imah kebo, imah cerita kebo. Panaya kebo, panjana mah teu nikah sahabat. Kumaha teh lamun tumbung jelema? Ulah. Ke aturan ta mah. Eta kolot aya-aya bae deui. Ya kos kita itu bener itu lain lalakan bener itu bener. Sekulantaran siam mah hirup nangis ngarora kene. Teu nyaho ka kolot aya geuning kolot ieu teu nyaho ka hitut bau. Eta kos kita tarekah eta. Ih, sebet percaya bener eta. Tanya geun ka kolot anu nyaho tepina. Ulah kolot kos kitu. Teu nyaho naon nya. Kolot mah kolot teu dang umur doang. Halo. Tah, jadi bayar dia. Tah, ini Zaid pae. Betep bae Khalid meunang sanajan teu wau, teu leuleutik indit atuh boga hak bae jadi. Tah, eta keur carita hak dipanggil ti Belanda. Ayo. Pak Khalid ya? Iya. Ini saudara Pak Khalid satu-satunya. Betul. Alhamdulillah, ini apa namanya? Dunianya, tirkahnya. Alhamdulillah ini ada 100 miliar. Alhamdulillah. Ya Rabbil Alamin. Digondol 100 miliar. Kudulurna. Iji-iji. Kebeneran Zaid Pae. Kuari boga dulur hiji-hijina. Kholi di Belanda. Panggil. Ini saudara. Iya betul. Satu-satunya. Ah, meninggal dia. Urus, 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 urus. Diberitahu bahwa tirkahnya Zaid ini punya utang 100 miliar. Hah? Tadi mantul, alhamdulillah. Barang utang mah. Oh. Padahal mah eta tirkah-tirkah kene, tirkah teh aya bagian dunia aya utang. Kitu kene sarua. Zaid motongkeun leungeun tur ngabunuh. Ketika diheulakeun ngabunuhna berarti kapan ieu anu motongkeun can kacumponan kan kudu dibayar diatna 100 onta teu puguh teu karuh Ki Holi diteangkeun di Belanda lantaran Zaid can dilaksanakeun kot utorop maka kudu dibayar tepan tepuku tekaru numantek dulur mah teu bisa dikumbah teu bisa tetep bae dulur papan jati papan jati buruk ge siapa dibalik cara gitu kan siapa pacar aing teu nyaho meureun geus sia karek boga ilmu sakit teu bae ge. Pugue teteh bahasa wetan kos gitu teh buruk-buruk papan jati. Wah jono kieu mah sok kitu pohon tadi. Tuh. Teu bisa. Di dunia teu bisa, kanyahoan teu bisa dikumbahna di akhirat. Kakak tetep kakak, adi tetep adi, pamajikan tetep pamajikan, incu tetep incu. Mamang tetep mamang, uwa-uwa tetep uwa-uwa. Bakal kanyahoan yauma yafirul mar'um min akhihi wa abihi wa ummi dan selanjutnya selanjutnya dikumpulkan kabeh kuari wau teu wau sabodo tapi di akhirat dikumpulkan mentak wayahna urang jeung dulur mah kudu sapuk bae teu bisa dikubah rek buruk rek teu buruk dulur-dulur bae aing mah nyabak anu kakak bab kakak. Kos kitu jasa aing mah geus gurat batu nyaba moal di sabat teu hayang. Eh, teu mah alabatan, alabatan monyet teh mah kos kitu. Ulah teu biasa kasalahan-kasalahan nya neng geus leuwih gede di akhirat dulur mah tetep bae dulur. Kakak, tetep bae sadajan kakak teu mere kana hak-hak kami digondol ku kakak teh mah urusan kakak ai beuki mah jeung bisa mawana ke ku kami bakal ditagih di akhirat. Tapi tetep bae kakak-kakak. Kula adi
tetep bae kudu sapu, urusan hakna di akhirat. Mentak maning beres-bereskeun di dunia inggis jasa kuari mah urang bisa pasini, mentah hampura bisa pasini, bisa mayar bisa pasini, bisa silih teplok. Nah di akhirat mal bisa seret-seret lah. Tapi bisa tak etalah urang kuari teu wau. Urang boga mobil anyar beuh babaturan mah dibukakeun lawan naik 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 naik. Hei, kumaha jahe mah? Masya Allah, karim pohara jasa. Tapi ayah dulu tutupkan, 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 tutupkan. Ulah, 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 ulah. Jangan nama ngendek, ngan numpang malulu. Ngapain sih nanti lo ngubah tilo. Teta diurang teko sekarang itu ta diurang. Urang mana? Cikupa. Pasar Kemis ente. Itu beda. Gusti Allah. Mantak duduluran mah jauh jeung urang wetan Bandung Sukabumi aya dulur di mana bae ge di Sabah ih dulur Garut Tasik Ciamis ih dulur Jawa gitu kene tapi Jawa ge henteu sakabehna Jawa nah tapi ka daerah dia ye se Bogor Serang Pandeglang aya aturan mamang teu wau jeung alok ua teu wau jeung suan jeung alok komo eta lancik jeung adi paamprok ge aduh tarang bencenur teu nanya tarang mah bencenur teu nanya eta Pandeglang Rangkes Betung ka ditu harua teu ka di nu berapih teh Tangerang doang. Tangerang geus sabeulah di Pasar Kemis ka dieu. Pasar Kemis ka Pondok maka tuh pagon. Parah tuh maka ditu. Cah. Si ari maning dirapihan di kuari. Aya nu lebaran teu nyaba-nyaba cah. Ka batur mah nyaba, ka adi mah teh hayang aing. Mah nya aing kudu nyaba ka adi. Masyaallah. Atuh ai wayah nyaba mah nyaba bae. Wajar kakak nyaba ka adi. Ai lebaran-lebaran teuing mah atuh adi nyaba kumaha usimna bae nu pantes kakak ka adi bantu ka adi nu pantes adi ka kakak ka kakak sebab jelema teh kan kumaha darajat jeung waktuna kakak nu biasa bae adi sibuk atuh mantak naon kakak ka imah asalamualaikum kusal eh ja kakak lebaran wae urang silih hampurakeun nya kayak biasanya beres nyawalan urang dibutinya. Hatu bener-bener ke lebaran lah nancak itu ge. Lumayan. Ya Allah, ya ulah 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 ulah. Hayu bae rapihan sapira dunia. Naon sih nu ngajadikeun teu wau oh dunia sok hapus hapus hapus. Sebab naon teu bisa dikumbah dulur-dulur bae. Masya Allah karim sing harade. Nah iya. Ketika maut dulur tirkahna aya angahak. Ketika maut dulur hutang atuh mae. Ketika maut dulur diat atuh diat bae. Masya Allah karim. Teu bisa dikubah. Kababawa bae dulur bae dulur bae. Allah. Walau akhara mustahigul jil dihagbahu nungaha kana jilin ngengkekeun kana hakna nu kuduna jilid heula garak potong leungeun terus bunuh ai nu neuk ngabunuh mah siap nu neuk potong leungeun ge siap ngan anu neuk ngalaksanakeun jilid ieu ungka engke dengan ungka engke na mustahikul jildi tertahanlah nu dua hiji nu endek metong leungeun tertahan dua nu endek ngabunuh dia tertahan kumaha talamun ngaengkekeun bae fal qiyasu sabrul akhirat maka secara kias sobar nu duaan sebelum dilaksanakan jilid tetap yang punya hak dua tadi satu adalah tentang kotmu yang kedua tentang kisos
dipending heula tetep sabar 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 sabar. Ya Allah, nagara ieu utar atur model kos kitu. Rapi ya di nagara teh lamun ieu diterapkeun. Iraha cenah kiai bisa diterapkeunana lamun aturan nagarana lain make demokrasi. Make naon atuh make aturan syariat Islam kitabna langsung kinu boga dunya tinu nyieun dunya Al-Qur'an. Selama urang make aturan demokrasi moal bisa sebab demokrasi macampuran hukum Belanda. Demokrasi the most race, kekuasaan terletak pada masyarakat. Dengan demikian kumaha utar aturna masyarakat, dibentuklah legislatif untuk mengutar atur dan menerima aspirasi masyarakat. Tapi ternyata orang bohong dengan demokrasi itu, gagal negara mana baiknya maka aturan demokrasi. Kok dipertahankan? Lantaran sumber korupsi betapa mudah. Sebab paling hukum penjara, namun dihukum Islam bunuh, potong. Iyalah nu dipake ka embung. Ketika embungnya enggak akan sadaya-daya, urang mah keur ngaji sekedar supaya nyaos seperti eta. Mantak teu daekeun ngaji ka Cilongok bangsa bupati, teu daekeun. Hayang nang bangsa Kiai Golkar. Udah sama aja kita juga ngaji, iya. Kiai, coba tolong bahas masalah kredit. Bolehkan dah, bolehkan dah, bolehkan. Diteangan ke dalil laku kiai. Nah, ini kiai kita. Ini baru kiai yang begini. Coba, bunga bang harus dihalalkan. Cari dalil-dalilnya. Cari. Nah, ini baru kiai kita. Cak gubernur, bupati, nanti kita sama-sama di akhirat ya. Kemana? Ya, kemana aja. Tereken gaji kadu asli-asli jadi teken hukum tereken sarajan nyana hayang nyaho di jauh embung kadele beungeut da teh embung sebab isin kadele ku kiai we isin atuh engke mah sia ku malaikat sia dipepret sia iya supaya nyaho bae berarti pekpreken malaikat negara negarawan pekpreken malaikat. Aduh, jangan cak gubernur yang pekpreken betul. Aduh, cak bupati, jangan waduh waduh. Terserah lu dah. Deris bupati mah di dunia korupsi gede, gaji aya gubernur kepokan ti bupati kaluhur mah. Ih RT. Gusti. Aduh, RT. Aduh, RT panuhun mentaan jang muludan. Yang rajaban, yang masjid, bantak RT matu, tama sebenarnya mah jajana mah PNS lain sebenarnya. Eta mangan diperlukeun bae. Geus eta panjenengan RT mah loba nu ka surga. Bandingkeun jeung kieu nu ka surga jeung nu ka neraka. Ya 10 hiji lah. Aduh Gusti Allah. Nah, kuari bae kumaha? Lamun aya jelema ieu ngalaksanakeun mabok dinyana zina dinyana, nah kumaha teh hukumna engke? Da ieu walawita ma'a wallahu a'lam bissawab.